Ka teken digawe ka Saudi Arabia jadi TKW. Bener sesemet bibi we bener. Hayang boga rezeki teh nepi ka kitu. Teu pira eta teh hayang kabeuri pelenis. Hayang ngasaan digengge. Maksudna mah hayang akting cara batur hayang kabeuli HP. Kabeuli bibi, kabeuli ngan didinya disipatat. Anu ngagarantung teh nu bodas teh geuning sampe. Eta mah sanes HP atuh tape. Kitu. Di Arab teh sugan teh ieu jelema teh saroleh kabeh geuning aya we nu kurang ajarna. Aya wae nya. Kumaha talalakon di Arabia teh? Boga dunungan teh guru, guru SD. Kasep. Garwana teteh. Can gaduh putra. Anjing-anjing angkat tinggal salakina di imah teh. Ai bibi keur ngepel we kitu tah. Ngahaja jiga anu lekak. Rarasaan teh salakina oge nya carogena teh tos angkat boro bibi teh da di ditu mah kudu dijilbab ya kudu dicadar. Ai eta teh kotor dadakan bibi teh ku bibi teh dempel. Bari jeung boleklak ping-ping kemana karep. Sangeunahna. Si horeng aya nu nyawangkeun dunungan pameget. Cacan angkat. Meureun kabita nempo ping-ping bibi. Jo gabrung teh ti tukang ngebekem atuh. Bibi dipangku dibawa ke tempat tidur. Bari curukna teh dikana biwirkeun maksudna mah ulah cekcok. Dirangsadan tah baju bibi tah kudunungan pameget. Lain mun urang minta tulung ngajerit. Nah, ka atuh lain minta tulung ngajerit. Minta tulung ka saha di lembur batur. Da eueuh nu wawuh. Ngajerit oge kalah beak tanaga mending jempe we da puguh genah ongkoh. Ceuk bibi oge heuh. Isukna kalah nawaran deui. Isukna ah ditawaran deui we ku bibi teh. Berkesan bibi mah diperkosa ku urang Arab. Inget wae nepi ka ayeuna teh neng. Sarua jeung si Dedi Agi. Marukana naha naon bibi? Jelema jangkung gede maklum. Bulu dada teh pinuh atuh. Awas make helm godeg teh ka dieu tah. Bobogaanana wah. Si Benjang spektakuler. Tambah si Benjang we nya gede nyampanya. Jeung eta gerakanana neng teu sangka urang Arab. Gerakan kumaha? Anu sok disaurkeun ku Pak Haji Apo di dieu mah jeung aya gerakan ajul gedang teh aya di ditu. Aya gerakan entep senok, kapal miring, santok bogo, bangkong sapintrong, lele ngajeng jehe, karecek marmot, teu eleh deet dilawan tak ku bibi ku gereyem nilem, ngajengkang tak kitu mah. Gereyem nilem. Marukana. Gereyem gereyem nilem dikombinasikeun jeung santok bogo, waduh neng. Ngaburileng. Nah, bibi menaker pisan jorang teh sanes ieu mah pangalaman. Pangalaman nu ka. Nepi ka kitu tah pangalaman bibi ku hirup-hirup kunaon ku hirup hayang senang. Hayang senang. Hayang boga rejeki tah ulah kasorang ku nen mah geulis bager wah. Sabibieun. Sabibieun. Cilaka doraka na bibi mah ngadoa ka pangeran teh Gusti nyangakeun abdi panggebruskeun ka neraka jahanam. Rumaos hirup teh ngancrut eueuh dadasar agama tak neng mah aya. Benar. Polos pisan di mah tadina mah. Disebut oge bibi mah sampah masyarakat yeuh ka Cikoneng ngaliwat bibi mah sedih. Rek ka pasar teh. Eueuh nu nanya tah kaum ibu teh ka bibi naon sababna? Tanya kitu meureun apal kana kalakuan bibi. Nyebut nyebut oge geuning. Aing ngaliwat bibi teh marukana cing karacewis tah urang Cikoneng pajarkeun teh tuh cenah tingali si hamur kanyut ngaliwat. Nyebutna oge hamur kanyut. Da eta meureun salakina dume salakina geus ngasaan bibi. Apa uninga neng Bandar Doma Dayat? Ngeureun. Tah mimiti diperkosa teh ku eta. Sok dibeja-beja gitu. Marukana. Aduh, ampun teuing bibi. Ulah kasorang ku nen manen. Ulah dumeh bogoh kalalaki teh, ulah dumeh gede pamerekna der kahormatan dibikeun saacana ngaliwatan hukum tikah. Naudzubillah summa naudzubillah neng. Kade neng keuneh ku bibi cilaka dorakana mah neng mah entong. Komo gadis-gadis urang Cikoneng mah cing sarolehah. Atuh ka ABG lalaki entong mah jeung merkosa hayang mah kawin heula we lah era bisi abus kana buser. Bisi asup kana patroma. Nama baik kampung jadi tercemar teh kitu teh. Marukana teh. Bisi asup kana buset teh buser. Aya jelema begang-begang datang ka imah bibi, lungak-longok ka pipir, manawi aya nu ngica domba. Saha? Saha si kacai. Bibi keur ngisikan ti tukang nangkod ta ka bibi. Nya. Ajarkeun teh moal lila cenah kitu. Aduh. Hampura bibi mah neng. Ku neng ulah kasorang nu kitu patut era. Inung bapak bakal kaganggu bakal wiwirang di kolong catang upami ngadangu anu jadi anak beunang kahormatanana saacana ngaliwatan hukum tikah neng kade sing hati-hati. Bakal jadi sabiwir hiji tah awewe mah. Seng kaleng awewe mah. Masih cara lalaki seng tamaga. Loba popotongan bibi teh. Tadi Cikoneng aya anu lega tarang buleud geuning sirahna teh ngaranna Saripudin. Popotongan. Popotongan bibi teh. Ampun teh. Bibi mah baheula. Lamun ieu mah lamun dicaritakeun heueuh kagorengan ieu mah aibnya aib. Naon? Pak Haji apa uninga? Lara tah jeung putrana si Kapep teh maruk teh teh. Kungsi ngagetrik-getrik bibi baheula. Aduh. Kutan teh ngeureuyeuh ka bibi. Kungsi ngaraosan. Tobat teuing. Teu pira dibere lauk tilu untuk si Kapep teh harita teh. Ditukeran ku lauk eta mah lauk. Nya. Tah kitu bibi geulis bibi mah ngawaratosan ka neng dedeuh teuing bageur. Ulah dugi ka alaman ku neng mah omat. Percanten salira mah parantos pinuh ku didikan rohani jeung jasmani. Aswatama geus nepi sampurasun sang panita. Aduh neng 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 bibi mah aya tamu aya tamu. Aduh tobat teuing wartoskeun atuh Kakang jeung Rama. Kumawi hayu hayu. Ama geulis aya tamu ama. Ay ay ay. Sampurasun rampes rampes. Sampurasun rampes rampes. Para satria.